Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi samma nafsahu bil qudus taqaddasa amma yazunnuhul yahudu wan nasara wal majus. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu rabbul malaikati wan namus. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu azkan nufus. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syamsis sumus wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa asba'ihi ila yaumin dhallat fihi riqab wan nufus. Amma ba'du. Al-mukarramun wal mukarramat, santriyin santriyat, calon ulama, pemimpin umat rahimakumullah, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah tentuna kalawan izin Allah, kalawan taufik sareng hidayah ti Allah subhanahu wa ta'ala, disertai ku inayahna urang santri tiasa kempel di ieu majlis Pondok Pesantren Miftahul Ulum. Urang Cintasari ngariung kumpul jeung urang Cibaya. Urang Rengas Dengklok, padahal beda lembur, beda desa, beda kecamatan. Ieu jodoh dipertemukan sebagai santri ku Allah subhanahu wa ta'ala. Bahkan ti Bekasi, bahkan jauh deui muntas lautan ti mana? Ti Lampung anu panggeulisna teh. Itu adalah jodoh ya. Semakin kenal orang ke Allah subhanahu wa ta'ala tina kaayaan-kaayaan anu dicipta ku Allah kanggo urang. Jodoh mah seperti gitu, seperti uyah di laut, asem di gunung. Uyah di laut, asem di gunung, eueuh sukuan, tapi dipertemukan ku Allah dina kawali. Jadilah sayur hasem. Nah itulah jodoh. Orang Lampung, orang Cikarang, ya, orang Karawang kumpul di pesantren Miftahul Ulum. Anu tahun-tahun sebelumnya orang teu ngabayang bakal ngumpul ayeuna di dieu. Leres? Nah, mudah-mudahan riungan orang ieu setiap pangaosan-pangaosan orang sing janten asbab urang diriungkeun sareng para ulama kin di surgana Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-khamisu min asma'il husna al-qudus. Nu kalima tina nama-nama Allah nu bagus adalah Al-Qudus, Allah anu maha suci. Zukirat fil Quran fi suratil Hasyri, ieu Al-Qudus diceritakan dina Al-Qur'an dina surat Al-Hasyri. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul quddus. Wa fi suratil Jum'ah yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil quddus. Huwallahul ladzi la ilaha illa huwa, dialah Allah. Dialah Allah alladzi la ilaha illa huwa, yang tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Dia. Al-Malikil Quddus, Maha Raja, Maha Suci, Al-Quddus. Dina surat Al-Jum'ah yusabbihu fi'il mudhari, nuduhkeun kana zaman eukeur jeung bakal. Maksudna selalu. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, selalu bertasbih kepada Allah apa-apa yang ada di langit dan apa-apa yang ada di bumi. Al-Malikil Quddus, Allah adalah Maha Raja, Maha Suci. Nah itulah Al-Quddus. Jadi Allah menamakan dirina adalah Al-Quddus, yang Maha Suci. Diriwayatkeun dina hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yusabbihu wa yuqaddisu. Kangjeng Rasul selalu bertasbih jeung bertakdis. Bertasbih subhanallah, bertakdis ialah mengucapkan subhanal malikil quddus 3 kali tiap saat salat sunat witir. Jadi tiap saat salat sunat witir Rasul memanggil Allah dengan nama
Al-Quddus. Subhanal Malikil Quddus. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusabbihu fi ruku'i salatihi biqaulihi subuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Dina sebagian hadis anu sahih bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadang dina tasbih rukuna bacaanana teh subuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati warruh. Jadi sering Rasul memanggil Allah dengan nama Al-Quddus yang Maha Suci. Nah, orang santri kedah benar-benar paham mengenal Allah dengan semua namanya. Jadi samemeh orang mengenal Allah, samemeh orang mengenal sifat-sifat Allah, maka orang kedah paham heula asma-asma Allah. Naon ieu Al-Quddus? Al-Quddus huwallazi taqaddasat dzatuhu, ialah Allah anu maha suci zatna, wa sifatuhu sareng maha suci sifat-sifatna, wa asma'uhu sareng maha suci asma'na, wa af'aluhu sareng maha suci af'alna, an kulli ma la yaliku bi jamalihi, tina tiap-tiap sesuatu nu teu layak kana kaelokan Allah, wa jalalihi wa kamalih, jeung teu layak kana kebesaran sareng kesempurnaan Allah. Jadi Al-Quddus teh ialah Allah anu maha suci zatna, sifatna, asma'na, af'alna, tina tiap-tiap sesuatu anu teu layak jeung keelokan Allah, jeung kebesaran Allah, jeung kesempurnaan Allah. Nah, seperti itu Al-Quddus. Maka orang pesek hiji-hiji, orang koreksi supaya orang lebih memahami arti daripada mana Al-Quddus. Sebab memang orang kenal karena sifat, orang kedah terang makna daripada nama-nama Asmaul Husna. Ketika orang terang nama, maka bakal terang karena sifat. Ketika orang terang nama jeung sifat, maka orang bakal kenal ke Allah nu ngagaduhan nama sareng sifat. Taqaddasat dzatuhu anil hajat, maha suci zat Allah tina hajat. Tingali dina papan tulis aya maha suci zat Allah tina hajat. Jadi zat Allah eta teu aya hajat sama sekali ka urang, teu aya butuh sama sekali ka makhluk. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hikayatan an qaulihi ta'ala, Kangjeng Rasul ngandika ngahikayatkeun tentang hadis Al-Qudsi. Allah ngandika, ya ibadi, wahai hamba-hambaku, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dzalika fi mulki syai'an. Wahai hamba-hambaku, lamun tah sakabeh manusia pertama dimulai zaman Nabi Adam, sakabeh manusia terakhir, bahkan sakabeh jin jeung manusia eta seperti Nabi Muhammad, jadi pang takwa-takwana manusia, mazada dzalika fi mulki syai'an, maka saeutik teu nambahan kebesaran kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah teu butuh salat urang. Salat urang keur urang, puasa urang keur urang, apalagi sidqoh jeung doa-doa nu ku urang dipanjatkeun. Sadayana eta teu nambahan kana kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi zat Allah tidak membutuhkan apapun daripada amal-amal urang. Bahkan lau anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala abjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dzalika min mulki syai'an. Lamun umat awal di antara anjeun jeung umat akhir di antara anjeun, bahkan sakabeh jin jeung manusia eta jadi pangjahat-jahatna manusia seperti Firaun umpama, maka saeutik ieu moal ngurangan kana kerajaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah moal jadi rendah lamun teh mah makhluk kabeh teu aya nu ngaula, teu aya nu ibadah. Allah tetap maha suci.
akhrajahu Muslim wa Tirmidzi. Nah itulah hadis anu diceritakeun ku Imam Muslim sareng Imam Tirmidzi. Jadi maha suci zat Allah tina membutuhkan sesuatu. Itulah Al-Qudus. Al-Qudus anu maha suci zatna tina membutuhkan sesuatu. Lamun urang butuh teu kana sesuatu. Urang haus butuh nginum, urang lapar butuh dahar, urang sedih butuh kabunga, istri butuh ka pameget butuh ka istri, orang tua butuh ka anak butuh ka orang tua, saling membutuhkan. Nah Allah mah mutlak teu butuh sama sekali. Suci Allah zatna tina membutuhkan makhluk. Itulah Al-Qudus. Jadi ketika orang ucapkan ya Kudus, berarti dina hati orang wahai zat anu maha suci, tidak membutuhkan sesuatu, bahkan terbutuhkan ibadah orang. Wa anil mujidi sareng maha suci zat Allah tina mujid, tina anu ngayakeun. Jadi Allah Subhanahu wa taala ayana teu aya permulaan, jeung teu aya nu ngayakeun, jeung lain aya sorangan. Teu bisa dijangkau ku akal urang. Urang hanya bisa merasakan bahwa Allah eta al-wujud anu aya secara akal wajib aya. Jadi wajib akli bahwa Allah eta wujud. Gitunya. Jadi wajibna wajib akli. Nah ya Allah Subhanahu wa taala maha suci zatna tina mujid. Jadi teu aya anu ngayakeun kana zat Allah Subhanahu wa taala. Wa anil imkan jeung maha suci zat Allah tina imkan. Mungkin aya, mungkin eueuh. Lamun aya kaharti, eueuh kaharti. Eta mustahil di Allah. Jadi Allah mah maha suci tina imkan, hartina wajibil wujud. Allah wajib aya. Akal urang teu ngarti mun Allah henteu aya. Gitu. Ya, urang belajar tauhid di awal teh ti nol. Gitu. Kan orang belajar tauhid di awal kumaha lamun ditanya naon dalilna ayana Allah, jawabna naon? Ayana bumi jeung langit. Ayana dadamelan. Teu kaharti aya dadamelan lamun teu aya anu ngadamel. Pas orang Badui ditanya ku Rasul, anjeun iman ka Allah, jawabna iman. Naon dalilna? Tai onta ya Rasulullah. Tai onta dijieun dalil. Rasul mesem bari jeung ngarti kana maksudna tetep ku Rasul ditanya. Naon sababna tai onta dijieun dalil kana ayana Allah. Jawab si Badui, mun abdi ningali tai onta sanajan ontana teu katingali, abdi yakin tadi onta aya di dieu. Nah, itu kan orang Badui, orang leuweung, orang sisi. Orang Badui lamun cara di urang mah anu teu ngenal pendidikan, tapi tetep ku Allah diberi akal sehingga anjeunna bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala. Wajib ayana onta di mana aya tai onta cek orang Badui. Nah orang Badui bae nepikeun ka sakitu yakinna wajib ayana onta di mana aya tai onta. Teu kaharti lamun onta eueuh sabab taina aya. Orang Badui nepikeun ka sakitu yakinna. Apalagi urang anu belajar ya, terus-terusan belajar di pesantren. Piraku eleh ke orang Badui. Wa nisyibhi sareng maha suci zat Allah tina disarupaan. Umpama aya nu mirip-mirip jeung Allah teu aya. Wa anitarkib maha suci zat Allah tina tarkib, tina susunan. Beda jeung zat makhluk. Urang kan aya leungeun, aya suku, aya sirah, aya anggahota badan tersusun. Makhluk mah tersusun, sadayana makhluk tersusun. Nah Allah mah henteu tersusun, maha suci Allah. Wa anil makan, maha suci Allah tina tempat. Jadi zat Allah mah henteu bertempat. Lamun teh mah Mang Ijal ditanya, "Di manakah Allah?" Ayo. Lamun di mana berarti tempat. Di manakah Allah? Maka jawabna kumaha? Allah Subhanahu wa taala eta aya samemeh ayana tempat. Samemeh ayana tempat, bumi langit jeung sakabeh kokosong. Allah eta geus aya, samemeh ayana tempat. Jadi Allah henteu membutuhkan tempat, sebab tempat mah ayana pandeuri. Tempat mah makhluk dicipta ku Allah.
Allah Al-Khaliq nu menciptakeun tempat. Gitu. Jadi maha suci Allah tina bertempat. Makana Allah mah lain di jero, lain di luar, tapi meliputi Allah. Ya, meliputi. Allah lebih dekat daripada urat tenggorokan. Urat tenggorokan itu bukan aya di dia. Nah, Allah mah meliputi. Sulit diucapkan tetapi bisa dirasakan. Bagi jalma anu ku Allah geus dibere rasa. Wa an idrakil hawasi jeung maha suci zat Allah tina diidraku panca indra. Mun teu aya jalma norekat eta zikir la ilaha illallah nepikeun ka ngabarasa cahaya tuluy ngayakinkeun eta teh Allah. Nah, maha suci Allah tina diidraku panca indra. Jadi ketika wiridan la ilaha illallah nepikeun ka ngabaranya eta lain cahaya Allah. Bisa jadi kapuyengan gitu sehingga bijil cahaya atau bisa jadi iblis. Bisa jadi iblis. Pedah Al-Qur'an ngandika wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Ibadah anjeun ka pangeran sehingga datang yakin. Cek sebahagian santrinya, cek sebahagian santri anu norekat teuing kumaha eta? Guguruna ti mana? Maksud hatta ya'tiyakal yakin eta nepikeun ka ngaburinya cenah lamun maca la ilaha illallah. Maca la ilaha illallah gideug nepikeun ka ngaburinya cenah eta berarti yakin. Atuh kabeh nu gide-gide kan memang ngaburinya. Gitu. Nah, maha suci Allah an idrakil hawasinya kade pepeje santri ya. Lamun teh mah urang wiridan terus-terusan nepikeun ka ningali ngabarasa cahaya lain Allah. Sabab Allah moal bisa ditingali ku panon. Lain Allah. Ya. Sekalipun umpama urang ningali cahaya aya cahaya anu ke urang bakal katingali bodas tapi lain bodas. Sabab hese nyipatanana ayana di tengah-tengah dada urang, ayana dina jero hate urang, tetep eta lain Allah. Eta adalah nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ketika urang norekat, hate urang pinuh karinduan ka Allah Subhanahu wa taala. Pinuh karinduan ka Rasulullah sehingga urang wiridan teh karasa nikmat. Ngeunah banget. Wiridan teh ngeunah. Geus henteu mikiran masa depan, teu mikiran masa lalu. Memori otak urang geus dikunci we geus teu mikiran naon. Bahkan pandangan geus teu dihiraukeun, dedengian geus teu dihiraukeun. Urang menikmati, zikir eta dinikmati. Maka lamun urang memang keur dibere kauntungan anu sangat luar biasa, urang bakal ningali aya cahaya dina basirah urang, aya cahaya bodas. Ketika orang ningali cahaya bodas eta sirna lah, leburlah pikiran orang, leburlah sakabeh sesuatu. Geus teu aya naon we, kosong we katingali. Nah, itu adalah nurna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanggem Syabil Hasan Asadzili kaula teu pernah ningali Allah kecuali kaula ningali nur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun kaula teu ningali nur Kangjeng Nabi semenit deh, maka kaulah dianggap kafir, cek Syabil Hasan. Berarti nur Kangjeng Nabi selalu dilihat. Bagi jalma anu memang ku Allah geus dibere ningali. Warnana bodas tapi lain bodas seperti bodas urang. Ya, ketika ningali cahaya eta lebur bae kabeh, maka urang bakal merasakan nikmat anu luar biasa. Salajengna wa taqaddasat sifatuhu minal jahli. Maha suci sifat Allah tina bodoh, tina teu nyaho. Allah teu nyaho aya nu ibadah mustahil sadayana nu ibadah sanajan di tengah peuting anu poek di jero kamar anu poek bahkan di jero leuweung asup deui ka jero guha urang ibadah sorangan eueuh nu nyaho makhluk maka Allah tetep kuningan maha suci Allah tina poho ka makhlukna wa anil aziz jeung maha suci sifat Allah tina aziz. Naon azi teh? Azi teh nyaeta lemah, henteu bisa berbuat. Santri ngadoa umpama hayang menang ilmu laduni atau mungkin sanggeusna pulang ka rumahna masing-masing, umpama ngadoa hayang rezeki anu jembar. Hayang dibeungharkeun ku Allah pikeun bekal ibadah, pikeun bangun pesantren. Tuluy Allah lemah henteu bisa nyumponan, maha suci Allah.
Jadi yakin santri anu tukang ngadua ka Allah Subhanahu wa taala, tuluy anjeunna make jalan-jalan anu pernah dilakukan ku para ulama salaf baheula, yakin bakal sukses hirupna. Jadi kasuksesan ieu sabenerna geus aya di depan mata pikeun para santri. Asal urang wau ka Allah, siapakah Allah nu nyiptakeun bumi jeung langit? Siapakah Allah? Urang geus wau ka Allah bahwa Allah eta nu maha kuasa, Allah eta maha mendengar, Allah eta maha mangijabah doa. Kekuasaan Allah teu pernah barubah, baheula Allah kuasa, ayeuna ge Allah kuasa, sampai kapapun Allah kuasa. Baheula Allah ngaijabah doa para nabi, tuluy Allah ngaijabah doa para wali. Para wali Syekh Abdul Qadir Al-Jailani setiap ngadoa diijabah, Syekh Abil Hasan Asyadili setiap ngadoa diijabah. Tuluy kabeh dienakeun Syekh Haji Abdul Muhi Pamijahan, Syekh Syarif Hidayatullah, guru-guru urang ya, guru-guru urang seperti mana Syekh Nawawi Banten Tanara, kan ilmu urang tidinya asalna. Teh Syekh Khalil Bangkalan Madura. Terus sadayana anu ngadoa eta ku Allah diijabah sabab anjeunna deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala. Tuluy ayeuna kumaha? Ayeuna oge tetep Allah mah ngaijabah doa asal urang mendekat ke Allah Subhanahu wa taala. Berarti kesuksesan pikeun santri mah di depan mata. Sanajan teu boga ijazah. Ya. Masa depan ieu henteu ditentukeun ku selembar kertas, henteu. Henteu ditentukeun ku ijazah. Asal urang mendekat ke Allah Al-Malik, Raja nu sesungguhna, maka urang ku Allah Subhanahu wa taala bakal dipasihan kabahagiaan anu abadi. Kabahagiaan nu moal aya tungtungna, la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Itu janji Allah bagi para kekasihna. Itu janji Allah bagi jalma anu terus-terusan mendekat ke Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim walahum yahzanun. Ketahuilah sesungguhnya para wali-wali Allah la khawfun alaihim walahum yahzanun. Aranjeunna eta moal dibere sedih, moal dibere sieun, senang hatena, bunga hatena. Sadayana para wali-wali Allah anjeunna bakal menang kabahagiaan ti Allah Al-Malik, Raja nu sesungguhna. Entos dibahas dina minggu kamari. Al-Malik ai wali teh nu kumaha? Wali teh ya, da itu mah wali urang mah santri. Justru santri calon wali. Sadayana santri calon wali. Sabab Allah ngandika ternyata wali teh alladzina amanu wa kanu yattaqun. Mereka yang beriman dan mereka yang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lain anu bisa hiber lain. Atuh bisa hiber mah papatong ge bisaeun. Lain anu bisa leumpang di tembok, wali mah bisa leumpang di tembok eta mah cacak. Anu bisa nembus bumi cacing. Anu bisa ngojay bebek ge bisaeun. Wali mah nu iman sareng takwa. Di mana hate urang aya iman teh saur gurunya ciri jalma aya dina makom kawalian pangrendah-rendahna makom kawalian ketika ngadenge kisah wali resep. Nah segera santri lamun ngadenge kisah wali resep teh eta berarti wali eta weh babari amat jadi wali. Eta cek ulama kitu wa adnan nasib minha ayyusaddiqo. Pangrendah-rendahna bagian kawalian ketika ngadengikeun cerita wali percaya wali bisa kieu wali bisa kitu percaya tuluy urang resep. Santri lamun ngadenge kisah wali resep teh berarti santri wali kabeh. Teh aya wali diudangkeun subuh hararese itulah wali-wali akhir zaman. Wali orok. Santri diudangkeun subuh make telat. Eta seperti itu. Nya, ieu lain lalagaan lain lalagaan nya. Wa adnan nasib minha ayyusaddiqo. Pangrendah-rendahna makom kawalian ketika urang ngadenge cerita tentang wali resep. Percaya ngabenerkeun. Kabita atuh eta ge geus asup wali. Ngan walina meureun wali orok.
gitu, wali orok. Tapi insya Allah suatu saat bakal dewasa. Wa taqaddasat asma'uhu anil ikhtiraat, sareng maha suci deui asma Allah tina ikhtiraat. Naon ikhtiraat teh? Tina buatan manusia. Jadi asma Allah mah sanes buatan manusia. Sadayana tauqifiyah, panguruk Allah. Urang terang Allah Al-Qudus ti saha? Ti Allah. Wallahul ladzi la ilaha illa huwal malikul qudus. Dina surat naon? Al-Hasyr. Dina surat naon di? Surat Jum'ah. Yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardil malikil qudus. Gitu. Jadi henteu meunang urang bibisanan nyebut ngaran Allah, lain meunang tina Al-Qur'an, lain meunang tina sunnah, nya teu meunang. Sanajan alus. Maka pala yusama bil khair, teu meunang Allah dingaranan khair. Khair artina naon? Bagus ngadoa, ya khair teu meunang. Atawa Allah dingaranan sani. Sani naon artina? Sani artina bagus. Ya sani. Artina mah santri orang Cibaya. Wahai anu bagus eta teu meunang. Mun urang rek manggil nama Allah, panggillah nama Allah anu diajarkeun ku Allah dina Al-Qur'an. Wa taqaddasat af'aluhu 'anil batil, sareng maha suci deui padamelan Allah tina batil. Batil teh nyaeta teu aya hikmahna. Allah ngadamel sesuatu teu aya hikmahna, mustahil tah. Maha suci Allah tina mencipta tanpa hikmah. Jadi naon bae nu dicipta ku Allah eta aya hikmah. Santri bageur piresepeun babaturan, hampang guru ge ngajarkeunana. Alhamdulillah bunga boga santri bageur. Aya santri bandeg banget. Aya santri nu bandeg banget ngaji pangpande rina dihudangkeun hese sugan teh heueuh hudang kalah sare deui beuntan ge matana sabeula. Dihudangkeun matana beunta sabeula hirup papapaeh ieu budak arek disimbeur anak batur. Ngeselkeun kan eta teh, tapi tetep aya hikmahna. Atuh santri mah kabeh calon wali tadi ge pan. Tuh, kakarak percaya doang geus jadi wali pan eta. Aya hikmahna boroning manusia Allah nyiptakeun reungit beh. Reungit, cek urang aya mangpaatna we reungit. Hah? Reungit rang bentuk naon mangpaatna? Di dahar eueuh dagingan. Teu. Nu jelas getih urang dikenyotan bae ku reungit. Tapi tetap aya hikmahna. Aya hikmahna nu urang teu nyaho. Ngan anu jelas ku sabab aya reungit, loba jalma nu hirup tina reungit. Pabrik obat nyamuk. Tuh. Pabrik obat nyamuk aya karyawanna, bener teu? Nya, kan yeun neangan bahan pi obat nyamukeun, tuh. Berarti petani kabagian untung. Bener? Tuluy di pabrik meureun butuh karyawan, nyieun naon? Obat nyamuk. Tuluy dikirim ku mobil supir kabagean. Dikirim ku mobil ka mana? Ka grosir-grosir. Ya. Terus ka warung-warung tuh nu boga warung kabagean. Ternyata eta manfaatna nyamuk gitu. Di antarana eta. Ya, di antarana eta. Jadi maha suci padamelan Allah tina batil, tina teu aya hikmah. Sadayana aya hikmah. Wa minal agrad jeung maha suci padamelan Allah tina kepentingan. Allah ngadamel urang teu aya kepentingan. Hikmah anu dicipta ku Allah eta babalikna pikeun urang sorangan. Pikeun urang sorangan. Urang salat, semakin husu urang salat, semakin ikhlas urang salat, diterima ku Allah, maka itu semakin baik pikeun urang lain pikeun Allah. Wa anizulmi sareng maha suci padamelan Allah tina zalim wal isaah jeung berbuat keburukan. Allah maha suci tina nyieun kagorengan ka hamba-hambana, ka makhluk-makhlukna. Sekalipun katinggalina ku urang aya jalma anu nasibna teh sangat menyedihkan. Aya jalma anu ti leuletik gering, rageda gede saeutik, cager gering deui, ripuh jeung ripuh. Aya kan anu kitu. Susah teu eureun-eureun. Susahna teu anggeus-anggeus aya nu kitu. Eta Allah zalim apa henteu eta?
Teu zalim Allah, teu zalim Allah. Maha suci Allah tina zalim. Naon sababna? Sabab Allah tahu, Allah uninga bahwa ruh orang lebih membutuhkan ke di akhirat. Jadi setiap balai musibah nu dirasakeun ku urang di dunia eta teh pikeun kebaikan ruh urang di akhirat. Bahkan diceritakeun dina hadis, cucuk nu nyuga ka urang, cucuk. Urang kacugang, nyeri pangeunah kacugang. Nyeri. Ternyata eta kacugang teh jadi panglegur dosa. Tuh. Berarti pagawean Allah eta kabeh bikin kebaikan orang. Supaya lebih jelas contoh ya nya santri. Contoh dokter. Dokter ketika datang pasien ke dokter aya nu diubaran doang cager. Tibang diberi obat doang cager. Pas ieu mah panyakitna parah. Lamun sukuna henteu diteuk-teuk eta bisa menjalar ka organ-organ tubuh lain. Berarti kudu dikumahakeun? Kudu diimputasi. Diteuk-teuk lah leungeunna. Dinaon ngaranna? Amputasi. Wajarlah. Mada teu sakola. Sakola SD ge kelas 4. Untung hirup. Ya, lamun teh mah hirup eta kudu sakola. Ternyata bahagia. Ternyata bahagia padahal henteu sakola. Gitu. Teu sakola lagi bahagia, nu sakola belum tentu. Seperti bisa maca kitab bisa mah. Ya, alhamdulillah tahadus bi nikmat. Tibang salah saeutik mah amputasi jadi imputasi atuh hampura. Diamputasi sukuna ku dokter. Cek dokter ieu kudu diamputasi. Salah bener? Benar. Kudu diamputasi. Sabab lamun teu diamputasi organ-organ tubuh lainna bisa kakenaan penyakit. Moal cager, bahkan bisa mematikan. Cek si pasien mangga kumaha Pak dokter bae. Biayana ngan mahal diamputasi mah. Sabaraha Pak dokter? 100 juta. Gampang. Gampang masalah biaya, nu penting kuring cager. Tuh, diamputasi ku dokter manehna nganggap jahat henteu ka dokter. Tuh. Bener cager, nuhun teu ka dokter. Nuhun, mayar teu ka dokter. Geus mah diteuk-teuk nganuhunkeun ongkoh, mere duit ongkoh ka dokter. Sabab dokter henteu zalim. Henteu zalim eta diteuk-teuk teh pikeun nyalametkeun organ-organ tubuh anu leuwih loba. Nah itulah dokter. Allah Subhanahu wa taala tahu kehidupan dunia eta sangat singkat. Orang di dunia sakedeung orang di dunia. Ngan sakiceup. Ngan sakiceup kolepat. Maot deh. Teu karasa ujug-ujug maot deh. Minggu kamari Ustad anu, minggu kamari deui Ustad anu eta Ustad balulu poe minggu. Teh. Maot sakedeung. Nah, hirup anu abadi, hirup nu sabenerna ialah hirup setelah maut. Ya di alam barzah urang lumayan rada lila. Leuwih lila deui ke di alam bako santos kiamat. Salilana urang moal maot deui. Nah, hirup nu sabenerna eta di dinya. Jiwa urang eta membutuhkan kebaikan-kebaikan ti Allah eta di dinya. Maka Allah Subhanahu wa taala kusabab hayang nyalametkeun ruh urang ke di alam kalanggengan, akhirna jasmani urang dibere gering, dibere pilek, kacugang, balangsa. Balangsakan eta geus biasa santri mah nya. Nah, eta kabalangsakan katunggaraan eta teh ku Allah memang diperbuat ka urang pikeun naon? Pikeun nyalametkeun ruh nu leuwih mahal. Zalim teu Allah? Henteu zalim. Nuhun teu ka Allah? Nuhun, alhamdulillah. Makana santri mah aneh beda jeung nu seje. Kunaon eta Mang Ijal senyum bae keur puyeng hulu. Keur rieut sirah, kok rieut sirah senyum bae seperti halna jalma nu diamputasi ku dokter. Jadi lamun kena penyakit teh Mang Ijal mah senyum, alhamdulillah ya Allah. Abdi ku Gusti
diubaran, gering kok diubaran nya roh urang ke bakal disalametkeun di akhirat gitu. Sayyidina Ali lamun teu gering 3 poe ge munajat. Lamun 3 poe henteu pilek-pilek acan Sayyidina Ali munajat, ya Allah ya Rabb, nah abdi teu gering, apakah Gusti bendung ka abdi? Seperti itu. Santri pilek saeutik alhamdulillah, pilek parah alhamdulillah, leungit duit alhamdulillah, apapun musibah nu didatangkeun ka urang eta ti Allah pikeun naon? Pikeun kebaikan-kebaikan urang. Maha suci Allah tina berbuat buruk. Jadi orang kudu yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala perbuatan-perbuatanana eta pikeun kebaikan-kebaikan urang. Maka santri tong aya bingung, tong aya sedih, tong aya risau. Naon bae musibah nu datang ka urang eta ti Allah, lain ti jin, lain eta mah hanya sebab. Hanya sebab. Lain ti nu zalim, lain tanpa izin Allah moal aya anu datang ka urang ka madaratan eta. Jadi kabeh ti Allah pikeun mensucikan dosa-dosa urang. Makana para sepuh baheula mah aya lamun puyeng embung diubaran. Naon sababna? Atuh meureunna engeusan penghapusan dosana. Ketika orang rieut sira satengah jam eta aya argoan. Lamun carak mobil mah aya argoan. Nya, setiap menitna eta puyeng ngaleungiteun dosa. Setiap menitna. Bikin lila puyeng bikin ngapus dosa. Terus bikin ngapus dosa. Diubaran cager atau geusaan ngapusna. Makana para ulama, para wali baheula di mana meunang musibah tara hayang kaluar tina eta musibah. Geus kumaha Allah bae. Pernah si Abil Hasan As-Sajili saatosna sepuh anjeunna dibere gering lumayan ripuh banget. Kakuping lah kasadayana para wali-wali anu rada deukeut lah. Gitu. Dararatang para wali ngalongok ngalayat Syekh Abil Hasan As-Sajili nya ti Yaman, ti Mesir, dararatang para wali. Tuluy wali-wali kabeh ka Syekh Abil Hasan pada nyarios kieu nya kebanyakan. Wahai Syekh Abil Hasan As-Sajili, naon anu dirasa eta geus biasa pertanyaan kanu gering. Tapi Syekh Abil Hasan ketika ditanya hayang cager apa henteu teu nembalan. Ditanya hayang cager apa henteu teu nembalan. Teu. Naon sababna? Sabab Syekh Abil Hasan As-Sajili kaula henteu milih cager. Oge kaula henteu milih gering. Geus kumaha Allah bae. Dibere cager atuh nang Allah, dibere gering nang Allah. Ketika cager teu hayang gering, ketika gering teu hayang cager, geus kumaha Allah bae. Nah itulah jalma anu geus ma'rifat ka Allah Subhanahu wa taala. Anjeunna sadar ketika gering eta lamun teh mah urang boga dosa, setiap menitna eta ngahapus dosa. Hayu dihapusan dosa urang ku gering. Lamun diubaran cager geusaan teu ngahapusna. Geusaan, makana timulai ayeuna lamun rieut sirah ulah nginum obat keur ngahapus dosa. Kumaha lamun kieu? Urang teh geus teu boga dosa. Geus bersih. Gitu. Nyebutin geus boga dosa santri gideug. Nya urang geus teu boga dosa umpama geus bersih urang istighfar urang peuting syahadat terus-terusan sholawat eureun-eureun. Dosa teh geus bersih, tapi masih kene puyeng. Masih kene aya masalah, kacuga, kadang-kadang orang musibah teh datang deui nya. Yaitu kos teh bulan, kamarina kasenggol motor ku motor deui. Carlila eta teu bugu-bugu, yaitu kapoleset deui bae. Musibah teu eureun-eureun, tapi dosa geus bersih, maka eta musibah pikeun naikeun darajat. Gitu. Jadi jalma nu geus kenal ka Allah, anjeunna geus teu boga pilihan. Kumaha Allah bae. Kitu teu hayang gering, teu milih gering, teu milih cager, teu milih miskin, teu milih beunghar. Kumaha Allah bae. Salajengna Al-Qudus huwallazi tahhara nufusal abidin. Allah Al-Qudus adalah Allah anu mensucikan jiwa-jiwa ahli ibadah min danasil mukhalafat tina kokotor maksiat, tina dosa-dosa. Ahli-ahli ibadah anu ibadah beurang penting, beurang puasa penting, salat esa dosana jiwana ku Allah dibersihkeun tina dosa-dosa eta jiwana. Nah itulah Allah Al-Qudus anu bener-bener ngabersihkeun dosa-dosa ahli ibadah.
Wa tahara qulubaz zahidin minhu bidunya. Jeung Allah anu ngabersihkeun hate-hatena jalma anu tapak tina cinta kana dunia. Jadi teu cinta kana dunia. Ya, jalma nu zuhud mah kana dunia teh teu cinta. Lain teu neangan dunia. Tapi teresep kana dunia. Dunia mah dicari mangga lamun memang makomna makom kasab. Beda deui jeung ulama anu makomna makom tajrid geus teu peduli. Eta rizkina didatangkeun ku Allah. Ketika rizki eta can datang, teu aya di pikiranna, kumaha Allah bae geus. Jadi keadaan susah ya dinikmati wae geus. Gitu. Keadaan susah teh dinikmati. Ya, teu aya saeutik cinta kana dunia, cinta makan, cinta kawin teu aya. Geus kumaha Gusti bae geus. Aya kadaharan dahar, tong dipikiran. Ya. Aya pamajikan kawin, tong dipikiran. Gitu. Nah itulah jalma nu tapak tina dunia. Jadi anu teu meunang teh lain daharna tapi mikiran dahar, lain kawinna tapi mikiran kawin. Eta nu teu meunang teh. Eta nya. Keur salat nunjuk tahiyat nunjukna 2. Tah eta nu teu meunang teh. Eta. Hate jalma nu zuhud ku Allah dibersihkeun tina cinta dunia. Itulah Al-Quddus. Wa tahara qulubal arifin mimma siwallah, jeung Allah anu mensucikeun hate jalma nu marifat dari selain Allah. Seperti tadi Syekh Hasan Asyadzili, pikiranana geus pasrah bae kana aturan Allah Subhanahu wa taala. Sadarna bener-bener sadar. Ketika anjeunna gering, anjeunna teu menta cager. Teu menta cager kan lamun urang gering menta cager. Ka dokter ieu teu cager ganti dokter seje. Bahkan kadang-kadang wani kadukun sagala anu lain santri mah leres teh nu penting cager. Gitu, nu penting cager nya. Vitamin tina bagong ge pan di dahar bae. Vitamin bahanna tina bagong meunang cenah ad-daruratu bihul mazurut geus parah banget eta urangnya. Teh geus parah banget eta. Nah, jalma nu ma'rifat mah anjeunna bersih hatena dari selain Allah. Geus ningali naon bae eta teh damelna Allah Subhanahu wa taala. Ningali naon bae damal Allah. Ningali naon bae olahan Allah. Ketika anjeunna ku Allah ditetepkeun dina kabeungharan, teu hayang miskin. Wah, eta mah gampang. Urang ku Allah dibere beunghar, teu hayang miskin, gampang teu? Gampang. Ketika anjeunna dibere miskin, teu ngarep-ngarep beunghar, lain we. Ketika anjeunna cager, teu hayang gering, gampang teu? Gampang. Ketika gering teu hayang cager, geus kumaha Allah bae. Jadi nu aya dina hatena Allah, Allah. Keadaan kumaha bae itu adalah perbuatan Allah. Dinikmati bae. Dinikmati keadaan deukeut jeung Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah Al-Quddus. Salajengna hikmana jalma nu iman kana asma Allah Al-Quddus, anjeunna bakal berakhlak kalawan akhlak-akhlak anu terpuji. Di antarana akhlakna anjeunna bakal mensucikan zat Allah tina apapun anu teu layak ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi pikiranna teh bersih tina merendahkan zat Allah. Sekalipun secara teu sangaja. Aya ucapan-ucapan anu secara teu sangaja merendahkan Allah. Seperti mana? Gimana yang di atas aja. Aya teu kata-kata gitu? Gimana yang di atas aja? Emang naon Allah di atas? Tong gimana yang di atas? Gimana Allah aja. Lamun gimana yang di atas berarti Allah bertempat. Nah, Maha Suci Allah anil makan. Eta ucapan anu teu sengaja. Jalma anu mengenal Allah Al-Quddus, anjeunna moal merendahkan zat Allah sekalipun ucapan-ucapan anu teu sengaja. Terserah yang di atas aja, teu meunang. Tuluy anjeunna bakal mensucikeun sifat-sifat Allah tina apapun anu teu layak ka Allah. Seperti mana minal jahli. Apa Allah teu nyahonya urang keur susah kok diantep. Teh batur deui anu senang teh kok urang mah susah bae. Apakah Allah teu nyahonya ka susah urang? Teu aya pikiran-pikiran seperti kitu. Sifat Allah eta maha suci tina tidak tahu.
Maha suci tina tidak bisa berbuat. Maha suci Allah tina terpaksa, dipaksa ku upama ku urang. Ya Allah, lamun abdi henteu diijabah ngadoa aya ayeuna abdi mah rek kafir. Waduh. Ya geus parah. Pokona lamun abdi teu dijawab, geus abdi mah moal salat deui. Ya Allah moal ngaijabah tetep kana doa urang, sabab Allah moal melakukan sesuatu terpaksa. Sugan lamun ngomong gitu mangke langsung ku Allah dijawab moal. Bisi teu ibadah tetep moal lamun memang can waktuna. Teu nya. Ngan sing yakin ngadoa mah setiap ngadoa ku Allah dijawab. Cuman waktuna ditentukeun ku Gusti Allah. Allah ngajawab doa setiap jalma nu ngadoa ngan sesuai nu dibutuhkeun ku eta jalma. Allah tahu anu dibutuhkeun ku urang ke di akhirat sebenarnya. Anu dibutuhkan di akhirat lain di dunia. Makanya biasana santri, para ustad, para kiai ngadoa teh kadang sok alot banget teu langsung dijawab. Dijawab, lain teu langsung dijawab. Urang minta anu kocan datang-datang, dijawab ku Allah. Ngan Allah ngajawab doa anu dibutuhkeun ku urang. Nu dibutuhkeun ku urang naon? Akhirat. Akhirat ulah sampai orang di akhirat gigit jari batur ka surga orang henteu, batur sesenangan orang henteu, batur refreshing di surga orang henteu, gigit jari teu kira-kira gigit jari. Nah Allah lebih mementingkan akhirat orang daripada dunia orang. Seperti kieu Mang Rizki orang usaha di Jakarta ngabeca. Nah ngan orang ngabeca teh nuturkeun mamang aya nu dituturkeun, aya nu dipercaya, da urang mah budak keneh. Hasil urang ngabeca unggal poe diserahkeun ka mamang urang, menang 100.000, menang 200.000 diserahkeun ka mamang urang. Eta mamang urang kadang-kadang kos nu koret. Wayana maneh dahar sapoe kudu mahe 20.000. Kos nu koret eta. Tuh, duitna ditabungkeun terus dikumpulkeun terus. Urang hayang nginum anu rada mahalan ulah. Hayang ka KFC ulah. Tuh. Geus ulah nu ngeunah-ngeunah geus jeung teri oncom be geus terus-terusan eta. Si horeng mamang urang tahu kebaikan-kebaikan anu dibutuhkeun ku urang. Kajeun maneh di pangombaraan ngabeca susah belangsa, engke balik nyeun gedong. Tah. Menang be 5 tahun urang, duitna dikumpulkeun di mamang begitu balik nyeun gedong. Gagah teu? Alhamdulillah hadena duit abdi dikumpulkeun ku mamang. Nah, seperti itu. Urang ayeuna di dunia ngadoa beurang peuting, salat beurang peuting, puasa ti beurang, salat ti peuting, terus-terusan ngadoa. Tapi kok rezeki heureut bae Allah tahu. Keun bae babak pertama anjeun susah. Di akhirat babak kedua, gitu. Babak kedua ketika jalma-jalma anu inkar ka Allah Subhanahu wa taala diazab di narakana Allah, urang bisa masuk surga. Alhamdulillah. Nah jalma nu percaya bahwa Allah itu Al-Qudus, hatena bakal ngabersihkeun sifat Allah tina sesuatu anu teu layak ka Allah Subhanahu wa taala. Wa falah wa malayaliku bi jamalihi wa jalalihi wa kamalihi, yang bakal nyusikeun padamalan Allah tina sesuatu anu teu layak kana kaelokan Allah, kana kebesaran Allah jeung kana kesempurnaan Allah. Maha suci Allah. Wa ayu qadisa jawarihahu anil maksiat, jeung jalma nu iman bahwa Allah itu Al-Qudus, anjeunna bakal ngabersihkeun anggahota badana tina berbuat dosa. Tapi kok orang sering berbuat dosa, maka tobat. Ketika orang terang bahwa orang ngarempak larangan Allah, orang berbuat dosa, maka tobat. Jadi jalma anu soleh teh lain anu teu pernah nyieun dosa, lain. Ditanya Imam Junaidi, pertanyaanana, wahai Syekh, apakah seorang wali eta daek berbuat dosa? Bahkan pertanyaanana kurang sopan, apakah seorang wali eta bisa berbuat zina? Kurang sopan pertanyaanana, kurang roba bae. Apakah seorang wali eta daek berbuat dosa? Jawab Imam Junaidi, mun eta memang geus masya Allah, maka terjadilah apa yang terjadi.
Tetapi wali mah ketika terang itu adalah dosa, maka anjeunna buru-buru tobat ke Allah Subhanahu wa taala. Nah, itulah jalma nu iman kana Al-Qudus. Kos santri kan nyaho dosa, tapi lamun aya budak awewe liwat pomo miritna rada gede eta teh hese hayang teu nyileuk teh. Bener teh. Tuh, komo dadana rada kahareup. Masyaallah, setan mah gampang timbang. Iya, orang ngagiwarkeun setan gampang. Setan ngagoda ka urang, gampang tuh orang ngahilangkeunana. Gampang, setan mah timbang ngabisik doang. Timbang ngabisik doang setan mah. Ya. Setan jin mah timbang ngabisik doang, urang gampang. Cek setan teh. Umpama ya, model urang salat di masjid, sing lila sujudna ampe katingali ku batur, cek setan. Teh ngabisik, akhirna sujud teh mau dilila banget. Berarti nurut ka setan. Lamun urang sedekah kedeung sedekahna asal loba jelema ampe kanyahoan ku batur. Tuh, akhirna nungguan jelema loba lain keur sepi. Geus rame jelema karak urang sedekah. Ente diberitakeun, menta diumumkeun. Berarti eta urang nurut terus kan setan. Ta eta teh padahal mah tipu daya setan lemah. Urang nyaho trik-trik setan, nyaho urang. Umpama urang rek sedekah. Setan ngabisik, kedeung sedekahna asal jelema rada loba. Ya umumkeun. Langsung urang ngajawab. Aing nyaho maksud sia kitu. Jeung setan mah disia-sia gitu naon. Teu, jadi kudu kumaha? Ayeuna sedekah mah keur sepi. Urang salat, cek setan di masjid-masjid lila sujudna. Aing nyaho maksud sia sakedeung tong lila-lila di masjid mah. Salat sunat mah lilana di imah. Jadi tipu daya setan geus kanyahoan ku urang. Gaya lama kabeh ge. Gitu. Jadi gampang. Nah, anu berat mah setan berupa manusia. Iya nu berat mah. Gitu. Setan geus berupa manusia. Urang padeukeut aya awewe biritna gede, dadana montok. Beuh. Saha bisa tahan kira-kira? Berat kan eta teh, bener teh? Tuh, culak cileuk eueusa saha, budak awena sunyam senyum. Wah. Eta setan manusia. Setan manusia kan bisa narik ka urang. Tuh, urang embung ditarik. Hayu urang main. Urang main hayu ngajak main setan manusia mah langsung. Tuh buka duit, aya duit mah, tuh kan? Eta setan manusia. Aya jablay, jablay kan setan manusia eta. Nempo santri kan kasem, cek jablay teh hayu Kang, geus kajeun cepet. Tuh buka duit, kajian gratis tuh kan? Eta setan manusia, gratis ge embung, pusing keur teu buka duit, dibere tah gocap daek teu. Ya Allah, beunang ku duit gocap. Jadi setan manusia lebih berbahaya daripada setan iblis. Nah, lamun urang iman ka Allah Al-Quddus, maka urang bebersih tina dosa-dosa. Mun teu mah dosa eta pernah dilakukan ku urang, tobat, tuluy tong diulang deui. Seorang mukmin tidak akan pernah jatuh di lubang yang sama. Orang pernah ria gara-gara bisikan setan, di mana aya piriaeun deui langsung tembalan ku urang. Nyaho urang maksud maneh? Enggeus tong ria deui. Urang pernah berbuat dosa, ngalirik-lirik panon. Enggeus nyaho kan eta dosa, tong diulang deui. Seperti gitu. Inna kaidasyaitani kana dha'ifa. Tipu daya setan eta lemah bagi jalma anu geus ikhlas ibadah ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Artina kabaca, urang kabaca tuh birit tuh tempokeun cek setan. Atuh nyaho urang ge eta teh ampe urang cilaka. Tuh kan kabaca. Jadi lemah tipu daya setan. Nu berat mah setan manusia. Gitu nya SMS segala macam mimitina ngajak ketemuan dan lain sebagainya. Nah, jadi jalma nu iman bahwa Allah itu Al-Qudus, anjeunna bakal selalu tobat tina dosa-dosa. Wa batinahu anis sifatil mazmumah, jeung anjeunna bakal bebersih dirina, batinna eta dibersihkeun tina sifat-sifat anu tercela seperti ria, hayang katingali bae mun amal, takabur, ujub, godob, amarah, nya, godob, amarah. Kan tina godob urang kesel nya ka hiji jalma bakal nimbulkeun naon? Al-hikdu munak
ngunek dongkol engke bakal ngalahirkeun al-hasud, ingin mencelakakan. Keun siah tuh eta keun siah teh eta teh hasud. Moal kawalat beh teh saha nu ka urang nyieun goreng pokona mah tunggu bae tanggal mainna kayak dina waktuna ngagejret ditincek sia ku urang. Tah eta kan sifat-sifat goreng ya. Sifat-sifat goreng kamari dicaritakeun dibersihkeunana nyaeta carana urang belajar ilmu tasawuf, tuluy riyadoh melatih diri, tuluy mujahadah maksa diri. Jadi diri orang teh dipaksa kalawan bimbingan ti mursyid ti seorang guru. Nah itulah Allah Subhanahu wa taala Al-Quddus anu maha suci zatna, anu maha suci sifatna, anu maha suci asma'na jeung maha suci af'alna tina sesuatu anu teu layak jeung sifat jamalna Allah, jeung kaelokan Allah, jeung kebesaran sareng kesempurnaan Gusti Allah. Jalma nu iman kana Al-Quddus anjeunna bakal ngabersihkeun zat Allah tina sesuatu anu teu layak. Jadi anjeunna moal ngucapkeun seperti tadi naon? Gimana yang di atas, di antara seperti itu. Ya. Eta merendahkan zat Allah Subhanahu wa taala. Hampir umum kadangnya, hampir umum di kota-kota mah gimana yang di atas aja ngerasa salah apa teu tah? Henteu kan? Tuh. Jadi maksud manehna yang di atas Allah. Nah itu salah. Salah besar eta. Berarti Allah aya di luhur. Gitu. Temenang. Jalma nu iman bahwa Allah Al-Quddus anjeunna bakal bebersih diri tina dosa ku jalan tobat. Ku jalan tobat. Tuluy bebersih batina tina sifat-sifat anu tercela. Mudah-mudahan urang sadayana santosna mengenal bahwa Allah itu Al-Quddus, urang berusaha ngabersihkeun diri tina kokotor anu mantak goreng dipandangna ku Allah Subhanahu wa taala. Allah teresep ka jalma nu riya. Allah teresep ka jalma nu ujub, apalagi takabur. Saking teresepna Allah, setan anu geus di surga diusir. Setan geus di surga diusir. Atuh komo urang di dunia aya ka surga pi moaleun. Saeutik bae aya takabur dina diri urang. Nah itu anu Allah teresep urang bersih berusaha. Nah itulah santrinya. Santri mah lebih mungkin riyadhah, lebih mungkin melatih diri. Lamun urang ayeuna keur di pondok bae henteu bisa melatih diri, komo engke di rumah masing-masing. Wallahu a'lam.